nu ente na memang na irungna panona celikna bapak kuring nu ente nu Gusti dor ngalawan kaing cek dewek oge saha nu maehan bapak kuring moal aya minyakannya ka bapak kuring lintang ti anakna peupeurikeun harta teu boga demi kolot pati dibikeun aing kurang aja. Kayana baingan kaimpi-impi ya kejadian dayana sing horeng bapak ngimpi lalayaran di tengah lautan ti teuleum teh daya meureun totonena yana bapak ngajadikeun rara geding dunya bencana di mana-mana diakibatkeun ku bapak yen bapak teu eueuh sasamana tulungan bapak tulungan ayana kayana balukar miape indung jilaing ayana tong dianggap indung sampuran indung ilaing setia ragen tidak bukukannya anak ka ilaing teh lain heureyan tapinya bijil tina kate nanya atetnya eta nganggap anak kandung sorangan lamun bapak paeh mihape indung ilaing komat tong dikawinkeun deui sia kurang ajar ya peja ai bapak sok ka mana wae nyarios teh leutik hate ulah leutik hate bapak dianggap jadi regeding dunya eta mah kakara perkiraan taksiran namun di barodo teuing sok dikedilkeun pikiran teh naha mitos ti dituna eueuh ti ditu nagara bencana diakibatkeun ku jelema pada geus kolot umurna moal aya nu mikanyakan di bapak lintang abdi ti anakna kabanger haling Pak tanggung jawab bapak dadek di paehan moal aya abdi haling haling kumaha haling Pak yang haling tanggung jawab murid ayana hei ka mana bapak maneh sekedap Robi naon ya Kang sekedap punten naon aya naon ya bami raosan abdi anu bodoh maha kasaurang punten tapi ya pangemut eta tinakan kasepuhan teh ngandung hartos teu ngangge ugeran sareng wiwaha ugeran palingan atuh negara urang teh meus aya bencana meus aya bencana da geuning di negara urang teh geus leungit tina budaya ari budaya teh aset negara martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana mun budayana awut-awutan ruksak pan bangsana oge hancur apa ai budaya di urang teh mipit amit ngalamen tanete taraje ninca kamaran nyung silari mapai bukti nyuk curug balungan mapai wahangan leuleuh jeujeur liat tali kadituna kudu malapah gedang cek dalil agama antal mautu qobral mautu pihartoseunna kudu nyaho maot samemeh paeh beh dieuna sing bisa ngajang kape pageto beh dieuna samemeh urang nyieun tinakan pikir heula nah ieu tinakan teh nguntungkeun atawa ngarugikeun nah kitu mau sakira-kirana ieu tinakan teh nguntungkeun tapi eueuh pihak anu dirugikeun yuk urang bebarengan urang neangan cara supaya cair herang laukna beunang kumaha ngeureunkeun ieu bencana jeung bencana
tapi sakira-kira na ieu tinakan teh nguntungkeun tapi aya pihak anu dirugikeun omat ieu tinakan teh tong dijalankeun bisa jadi rahmat kamale bisa jadi malapetaka ka ditu ieu teh pancen raja sumungun uni terang abdi ge pancen raja sadaya ge aruningaeun teh pancen raja abdi terang sidawala uningan tapi sanajan ieu pancen raja Aisyah kira-kira nyalahan mah tong digugu keur naon di kerajaan aya penasehat kangen naon di kerajaan aturan aya penasehat aya pembina saluhureun raja teh sanajan ieu bijil ti raja Aisyah lah tong digugu sanajan bijil ti budak angon anu teu sakola tapi sakira-kirana bener sok gugu gening cekolot mah lamun bijil tina bujur hayam nok cokot tapi lamun bijil tina bujur hayam salain tinok tong dicokot anjing tai kotok anjing gitu jadi kumaha ya teh saha nu rek mikeun bapak kuring dek dipaehan ieu teh bencana leuheung bencana alam mah bisa diubaran ku duit tapi nu leuwih ruksak geus bencana akhlak tah model si laing teh geus jadi bencana akhlak teu nilik ka gigir satajir teu neuteup ka hareup sateup teu neang ka tukang satapak hirup kumaha si laing sedengkeun aing bapak kuring teh dadamelan saha menang pangeran aing nyawa nu saha nu aloh berat mana dadamelan pangeran jeung dadamelan manusia berat dadamelan pangeran atuh mending keneh ngaruksak aturan manusia tibatan ngaruksak aturan pangeran bapak kuring dek dipaehan na memang na nyawa bapak kuring nu ente na memang na irungna panona ceulina bapak kuring nu ente nu Gusti dor ngalawan kaing cek dewek oge saha nu maehan bapak kuring moal air minyakanya ka bapak kuring lintang ti anakna beperihkeun harta teu boga demi kolot pati dibikeun aing asli kurang aja ya aslinya ngentut tong ngajengap tunggul ngajajar tong diapalkan kejadian sakira-kira bertindak di kampung bakul di Boyang Mangap dipaehan balikeun garapek nah ragap karena perasaan si lain memeh nyiwit ka batur teh ciwit heula diri ente nah nyeri atawa henteu make hate atuh balikeun grafik ieu kajadian teh bisa eureun bencana tapi kudu ditumalan ku patina Aswatama ku tuang putra cing kumaha perasaanna teu ngeunah aing sarua aing teu ngeunah bapak kudu dipaehan ngalawan sia teu ngalawan mah berluksa malikeun aing ngomong Surabi gitu dibalikeun mah tutung sabeula alus make oncom lucu cepot ya edun nah kieu aja angel bang tong dilahkeun kepung bakul Boyang Mangap tewak angel ayo kaluar lawan karaja-raja tina kalaman tuluhan yang tiastina dijajar sokalibat anu hal sampan geus posan hirup karunya masalah pae malain di dinya nu nang tugeun anjeun deui kawas lain raja anjeun deui kawas lain jelema pinter kawas lain pangagung lebih ka bawah ku sakaba-kaba mikir atuh ulah kerdir pikiran teh nah nya ieu bencana diakibatkeun ku bapak kuring tong dimitoskeun ieu kejadian teh salah tata cek agama teh nu matak haram teh naon tah aya dina hate haram teh mun si lain geus ngewa ka jelema timul haram da panggih jeung jelema ge ai jeung nu ngewa mah boro-boro panggih jeung jelema na personal ge hayang malangkeun podaran kabeh bae mah bakal paeh jaga paeh na paeh mending ke di kapung bakul di Boyang Mangap saya. Keluar.
turunan ka maneh demi Allah mun maneh macem-macem ka aing dikitu ku aing tah aing tasian ku sasahake anjing demi Allah aing saha nu macem-macem ka aing dikitu ku aing tah aing teh turunan weduk anjing demi Allah mun maneh percaya geus 60 genep jelema dipencit dina ping-ping aing demi Allah anjing lah turunan weduk aing teh ya jago na kolot aing nyoba ilmu kawedukanana tara dites bedog digelengkeun maneh kana kereta nini aing tah nyage nini nguji ilmu deku bedog nengarkeun diri na ngagerengkeun maneh kana kereta jarak 50 meter datang cek nini aing mah nangkod we dina rel ngadapan yayat kereta api jarak 20 meter datang cek beuki nangkod nini aing dek nyoba ilmu ngagerengkeun maneh kana kereta jarak 1 meter eta kereta datang lamun ini aing teku aing dibetot demi Allah pejet ongko kuatnya aiku kereta mah nya beremuk anjing ya kali deui dibikeun bapa maneh moal ditungguan di parapatan sedong digebuk anjing cek wae Topati jiwa raga urang hijikeun tanaga urang tiluan demi ngabela nu jadi bapak demi kolot kuring nyawa kuring diborakeun teh jadi masalah moal aya kuring mun eueuh bapak ayo Kang kita bersatu tenaga urang tiluan nyawa kadikeun kasempatan bapak ayo 1 2 3 oke maju bapak